Jangan sambungan tabat ke pagi-pagi. Tabat yada abi lahabi wa tabat yada. Aduh. Pukul utus sorangan. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Akang yang belum laku. Jangan banyak cemburu, modus gak kena waktu, padahal ditolak mulu. Ah, ditolak we, senang sakit. Cinta zaman sekarang diawali dari chattingan. Masya Allah. Sering lempar gombalan, baru kenal udah sayang-sayangan. Oh. Foto bisa menipu, selfie-nya diedit dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas sami'ul alim. Alhamdulillahil wahidil qahhar al-azizil ghaffar. Wa salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar. Sayyidina wa maulana Muhammadinil mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhalih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu li utammima masalihal amal. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subki, wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Pengatur waktu penata acara nu kusum kuring dipihormat wabil khusus kersana sahibul bait, kersana pun guru Kiai Muhammad Muhsin Mubarak Berwa ngaran nurutan sanereng Ibu Oom Rohmayati. Hakikat widi Allah wasilah sababiyah aya undangan anjeunna sim kuring tiasa hadir dina raraga syukuran walimatul urus walimatun nikah Neng Sipa Zakiyah ka saderek Agus Muhyiddin, berikut khitanan Zains Al-Jabbar sareng Luhung Al-Basit. Anu dieusi ieu syukuran upangaosan. Ai pangaosan teh tina kalimat pangaos. Ai pangaos naon? Harga.
disebat deui ieu teh pangajian tina kalimat pangajen naon hartosna harga. Berarti kegiatan pengajian insyaallah bakal jadi kegiatan anu gaduh harga di hadapan Allah. Pantes aya keterangan sing sajalmin walengkakeun dampal sampean menuju majelis ta'lim sarua jeung mapai jalan ka surga. Sangat berharga. Uih ti pangaosan dihampura dosa. Oge nu sok ngararaji mah bakal boga harga di hadapan Allah. Lain amin, amal. Amin kenceng mantap henteu. Punten simkuring nganggo bahasa Sunda Karawang wios. Benten sareng Majalengka. Cuaca naga benten Karawang mah panas gersang Sundana kasar. Di Majalengka mah sejuk Sundana halus. Wios kuring kasar wios. Kuring makhluk kasar lain makhluk halus. Jadi Kang Kiai muh teh hayang boga harga ya di hadapan Allah. Lain teu kabayareun. Ngayakeun hajat nyadiakeun organ tunggal. Doangdut nepi ka isuk. Hebat Kiai nganggap dangdut. Berarti Kiai naon? Gaul atuh gelo. Gaul. Ke gelo. Kabayareun pasti ek nanggap jaipong suga nu hajat kabeuli. Tapi kono nu diayakeun pangajian, pangajen aya harga, hayang boga harga di hadapan Allah. Coba pasti dina acara pengajian dibacakeun Quran, dibacakeun sholawat Nabi. Payus jeung katerangan. Singsa di mana di hiji tempat, di bumi, di majlis, di halaman, di lapangan dibacakeun Quran, dibacakeun sholawat. Maka konten Allah ngutus malaikat rahmat hadir. Sehingga tanu gaduh hajat nu hadir uihna ngagembol harga. Naon hargana? Menang ridho jeung rahmatna Allah. Komo dipapai nyuk ceruk kana undangan mah panu hajat sok nyebarkeun undangan dicetak nepi ka ribuan disebarkeun ka mana-mana. Dina surat undangan mending ngajeblag aya kalimat dengan memohon rahmat dan ridho Allah. Sok ayanya. Kami akan melaksanakan syukuran walimatun nikah putra-putri kami. Di handapna pengajian. Cocok kita. Jadi ngepanan rahmat jeung ridho Allah ku pengajian. Cocok. Iya mah di luhurna ngajeblagna undangan hajat hayang menang rahmat, hayang menang ridho Allah, ari di handap. Tublak tung ting tung tung. Karawang eta aya. Tatangga manta kuring apa? Dina undangan ngajeblag dengan memohon rahmat ridho Allah, ai di handapna eta undangan. Teuing kitu. Karesep nini itu. Datang mual malaikat rahmat. Datang mual malaikat rahmat. Saha nu datang? RT. Wajib RT mah bisi rusuh. Jororogeun mararabok, ta RT kudu datang. Di pengajian mah teu kudu na moal ribut. Di Karawang aya RT nu kitu kan. Karena dangdutan datang, sok rusuh, keamanan. Kamari pengajian tuh datang, mau ribut iya pengajian mah. RT goblok, tebeuki ngaji. Di dia mah alhamdulillah halaladir, Pak Lurah panitia lagi Pak Kuwu langsung tah si Kuwu na eta. Tadi molototan aing wae. Alhamdulillah. Kan jadi berkah ya desa ya lembur sabab naon aya pangaji. Ki mau menang harga ti Allah, putra keluarga na menang harga atuh kuwu ge kabagean. Dan ngijinanana tanda tangan kuwu teh bakal jadi saksi di poe kiamat. Amin gitu kuwu. Ini hese amin ge kudu dititah. Doakeun sing soleh. Amin.
Da ieu urang hayang boga harga di hadapan Allah sok dirada datang ke tempat-tempat nu mantak ngondang penghargaan ti Allah. Naon pangajian. Ya majelis taklim digeureun imah pura-pura teu ngadenge bae. Aya nu kitu aya. Salaki ece teh nu kitu teh. Atunya sim kuring mah teu curiga ka ibu-ibu mah da tukang ngararaji ibu-ibu mah mantak tiap ngaji sok patukang-tukang. Ibu-ibu mah hebat. Wah kacape karena pengajian mah. Geus teu ragu ibu-ibu mah. Ieu nu diragukeun teh ieu cenah. Sok marake samping. Igeureun imah majelis taklim kiai gegerewekan. Nerangkeun fikih, nerangkeun bab salat, nerangkeun bab tauhid di imah. Lah di imah ge kadenge ieu. Lain masalah ku ngadenge, nah kudu aya perjuangan jeung pengorbanan pikeun ngaraih harga. Naon perjuangan anak daek ngalengkah ti imah ka majelis taklim. Naon pengorbanan anak rela ninggalkeun kabeh nu dipikaresep di jero imah. Sementara tinggalkeun ngariung jeung kiai jeung ulama di madrasah, di majelis, balik bakal jadi harga di hadapan Allah. Itu. Ibu-ibu mah geus teu ragu, rek isuk pangajian pinuh ku ibu-ibu. Beurang pengajian pinuh, peuting pinuh. Ieu hebatna ibu-ibu semangat. Padahal teu nganggur ibu-ibu teh loba pagawean di imah ge. Leres Bu? Mun isu-isu kaya rutinan minggonan, ibu-ibu mah datang. Tah di imah loba seusehan, can diberesan, can dibenahan, can diseuseuh. Ah, ngabelaan ngaji heula, gampang nyeuseum make balik ngaji. Aya nu kitu aya. Tah, dengekeun lalaki dengekeun. Bahkan aya nu nekat ibu-ibu mah ka pangajian, mamawa seusehan. Oh, rek naon aya sia nunung? Nyusuh kiai meureunnan. Kawalat. Ini ka majelis pada aya cai aya kulah ngadon nyeuseut. Ai ngaji teu miluan. Aya nu kitu. Eta geus aya deui wae. Oh, di dieu mimitina. Insyaallah bakal turun harga. Amin. Sehingga orang ti dia jadi jalmi-jalmi mulia mungguh Allah. Kok mau duga-dua hajat, keluarga besar. Menang rahmat ridho Allah. Ya sing jadi eupan anu jitu. Ulang ngimpi di siang bolong. Hari hayang menang rahmat ridho Allah ide eupanan henteu ku iman jeung amal soleh. Atuh kudu dieupanan. Awas bae deui tanu mawa cai. Trauma aing ngaji ka belah dieu teh. Bantuan, Ustaz, bantuan. Ulah naik Kang ulah. Nyeblok kana suku aing. Tuh ngebul deh sarua cai lagi. Jadi trauma aing nempo cai ngebul deh. Ya palidinya susu belah ditukeun. Kuring mah cinta sababaraha nyusu wayah kieu. Oh, atuh jujur aing mah ho. Tara wayah kieu nyusuna sok janari. Asli. Iman kuring mah biasana mah cai kopi biasana. Kuring mah kopi jeung susu. Minuman sim kuring. Mun kopi beurang biasana, kopina kopi hideung. Lamun penting susu, nu tungtungna hideung. Cicing aki-aki lah. Beuki keneh wae. Ya jadi ngaco atuh ieu teh. Di panganten geus yang gara-gara beres si panganten teh. Atuh tadi panganten lalaki wiridan itu para ruguh. Agus kadenge ke Karawang wiridna dengan pimping cak-cak pimping toke pimping cak-cak pimping toke. Ai bieu ditanya, "Gus, naon eta pimping cak-cak pimping toke?" "Ieu Kang Haji cenah pimping cak-cak pimping toke." Rek dipecak peuting ke. Teu naon geus halal ieu Gus, geus halal. Sok. Rek berbagai macam cara gaya silahkan keluarkan. Sok. Rek maya make gaya gebreg asem di heugay teu naon. Ya arek make gaya gelap ngampar sugan. Gugulutukan ti kasur tapi ka handap. Nya nyaho di dapur ngagulung. Ya ada geus peuting gitu peuting teuing aing naekna tuh da. Geus pesan sababaraha kali keukeuh ngamai. Resiko. Sebab urang menghargai masa-masa pandemi kieu uyuhan di dieu mah diizinan keneh. Wengi tadi mah di Sumedang jam 10 dibatasi sim kuring. Jangan lewat jam 10 pagi, siap. Itu memang Jawa Barat kan sampai tanggal 8 kalurah pagunya. Pandemi PSBB ditambah. Dan aku kudu jaga protokol kesehatan. Ya.
Kuring mah teu kudu dibejaan. Jaga jarak, jaga. Da kuring tara ceramah ngagulung di awewe tara. Oh, aya jarak sabaraha meter atuh. Paling satia kena protokol. Masker mekal aya bieu ieu. Aduh dipake aing kumaha ngomong. Aya di kantongan heula. Cuci tangan bieu geus cuci tangan heula dipake. Cek petugas protokol ka kuring sok ngaWA jaga jarak Pak Kiai. Osok aing jaga jarak. Nyalen di pengajian ge di imah ge jaga jarak ayeuna mah. Jeung saha? Jeung anak pamajikan. Ngeunah we sing ngatur aing. Jaga jarak jeung anak bisa. Atuh jeung pamajikan aing teu bisa jaga jarak. Oh, moal jadi anak. Atuh heueuh jaga jarak jeung pamajikan. Emang nu aing make remote. Ih jadi ngaco kieu ih. Geus kumaha we lah, geus peuting kieu ah. Atuh pan ngaji peuting kieu mah dibawa serius kana mata molor kieu. Kira aku aing jauh-jauh mematahan usare. Itu tamu muh kitu tah. Kieu muh sing boga harga. Harta tanaga emutan anu dikorbankeun kana ieu pangaosan sing jadi tabungan amal soleh. Rezekina milikna usahana atuh santri-santrina sing langkung dibarokahkeun kala putra turunanna sing barokah. Ukur marasan PM sing ngarasil ilmu anu manfaat. Bil khusus ieu pengantin baru Neng Sifa kasaderek Agus disebut pengantin baru sabab Agus Sifa keur barungah gitu. Urang ngabu pengantin bari baringung. Atuh di dieu maksakeun seuri pan engke Senen jatuh tempo. Heuh anu 5 tahunan teh geuning pario geuning. Anu beda remna ge meuni jejeritan meuni kiridit cenah beda. Sing lalunas. Da anu amin eta gede hutang. Ada maksakeun nu gede hutang mah. Amin cenah. Orejat ngadenge kiriditan. Subhanallah. Yang panjang umur, panjang jodoh, Sifa, Agus, diberkahkan dina rumah tangga na diwuwu ku rahmat Allah, gampang rezeki jang bakal ibadah, dipaparinan turunan al-saleh terus salehah. Wabil khusus ka para alim ulama, para kiai, para asatid, guru-guru sim kuring nusamin amfahatil haflah mubarakah. Nu kalintang ku sim kuring di hormat, mudah-mudahan masing diparanjangkeun yuswana ku Allah Subhanahu wa taala. Kakantun aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri. Mudah-mudahan sing disarolehkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat rahimakumullah. Dipayun mangga urang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam ka wilujungan ugi tetep ku Allah salawasna dilung suruh ngajungjunan urang sadaya habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Para durriyah-durriyahna, para keluargina, para sahabatna, para tabi'in, atba'un tabi'in, para ulama-ulama salihin, katut para pengikutna khusus urang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kenging syafaatul uzma Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paupunten ka kersana Kyai Haji Siddiq Mulyana, qori internasional, pernah ngibarkeun bendera merah putih di luar negeri di Turki, Iran. Kebanggaan orang eta teh. Beda kadang-kadang orang sok cemburu sosial. Ai kori-kori nu ngaraji Quran jadi juara dunia, kadang-kadang sok dilalaworakeun. Balikna ge nu ngajemput-jemput acan. Eueuh nu nawaran hadiah miliaran. Ai nu juara angkat besi, tapi kaloba nu nawaran hadiah miliaran. Mobil mewah dibere, imah dipangnyeukeun ai kori. Paleta geus ngaharumkeun masyaallah. Lamun teu aya nu hafal Quran di Indonesia, leungit Indonesia hancur. Laulal Quran fi qulubihim lahalakat dunya. Lamun eueuh jelema nu nyimpen Quran dina hatena, hati-hati hancur ya dunia. Lain teu mampuheun Allah ngancurkeun Indonesia sekaligus, mampuheun Allah. Gampileun Allah ngaleungitkeun Indonesia. Dan ningali posisi mapan denah peta Indonesia, daratan dan lautan masih luas lautan. Mun ditaikeun cai laut ku Allah, leungit ka keum kabeh Indonesia, bisaeun Allah. Tapi kunaon dituntut eta musibah, henteu disakaliguskeun. Gunung heula sing baledag, tsunami di pojok-pojok heula.
longsor heula di bagian-bagian tempat. Kunaon teu dikaliguskeun. Masih kan aya bentengna di Indonesia teh. Saha para ulama, para ahli qori eta. Hafidh Quran. Aya santri keneh nu betah di kobong. Masih kan aya ustad nu daek ngelek kitab mapai lemur ka majelis-majelis taklim ngajarkeun ilmu ibadah. Masih kan aya bapak-bapak anu diuk sila tumaninah di masjid. Wiri dan ti magrib nepi ka isya. Namun geus teu aya nu karari itu, teu mustahil dihancurkeun sekaligus ku Allah. Gampileun Allah. Aku kudu nganuhunkeun ka jelema nu ahli ibadah, ahli qori, tahfidz, eta benteng. Andi lalawarakeun. Mudah-mudahan ka ditu nama atuh urang teh boga pemimpin anu resep kana Quran. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Berinya qori internasional kadang-kadang ingin pasantren ke meni hese. Leuwih perhatian. Yang nyetak regenerasi-generasi Qurani. Para ustad, para kiai hayang nyen pasantren meni hese, nyen proposal era mentaan wae. Masang gentong drum di jalan isin. Bari mawa lamit jalan. Lemparkan saja. Lemparkan saja. Sok aya nu kitu sok aya. Heupan era. Tapi kan dana na eta di mana jangan bangun na. Aya dana dikumpulkeun ti umat Islam unggal tahun. Di jamaah haji, di jamaah umroh. Dana umat Islam nepi ka triliunan. Teh dikamanakeun atuh eta teh. Balek dijieun jalan. Diinyem. Arek diinyem ayeuna teh. Yang ngabangun infrastruktur. Fisik penting dibangun, tapi jiwa heula. Ting teu katalar sugan lagu Indonesia Raya. Indonesia Raya ulah dilagukeun wae hartikeun coba. Bangunlah jiwanya, bangunlah untuk memeh badan teh jiwa heula tah. Laguna baca atuh. Jiwa teh naon? Mental, agama heula nu dibangun. Karak badan, karak fisik. Sok sanajan bangunan fisik, infrastruktur aralus, kantor-kantor, gedung-gedung mararewah, tapi lamun anu ngelolana hancur iman, brok mental. Maaf, musibah pasti turun-turunkeun ku Allah. Karak beres eta bangunan 3 miliar dibangun. Nggak bangun brok mental, menang korupsi tidieu. Gempa datang, hancur. Ayo, alberes nggak bangun, lamun jiwana ala lancur. Mentalna ruksak. Makanya hancurna Indonesia lain suku si Krismon lain. Kulanceukna si Krismon. Saha si Krisman jeung si Kristal. Non Krisman, krisis iman. Non kristal, krisis mental. Eta. Beres. Aku geus maju Indonesia, geus kudu jadi adidaya. Pangbeungharna Indonesia. Ke Belanda dararatan ka dieu teh pan hayang ngarebutan harta Indonesia da beunghar. Negara batur teu boga di urang mah komplit, aneka tambang antam ge loba. Yang emas, timah, tembaga, intan, berlian komplit di urang. Minyak, gas bumi komplit. Ulah aya nu sangsara di Indonesia kuduna gitu kuduna. Da mampu kaparaban ku harta Indonesia ge rakyat Indonesia ge. Tapi kunaon? Nu nabeuh-nabeuh, nu ngampar-ngampar. Ceubeuh-ceubeuh. Nu lapar-lapar gitu. Eta seueur teuing di pao. Seueur teuing di bangsatan. Di korupsi. Koruptor Cina beunang digantung nepi ka pae. Koruptor di Indonesia beunang digantung persidangan tapi kata putus-putus. Koruptor di Saudi katewak beunang dipotong leungeunna. Koruptor di Indonesia beunang dipotong tahananana. Kuduna 6 tahun jadi 1 tahun. Hebat. Kuduna mah kuring ceramah teh itu di DPR kuduna mah. Ana eueuh nu ngondang. Atuh diondang kuring ka DPR ceramah model kitu, moal di amplopan kuring.
paling balik di Borogod aing. Mending di dia geus puguh di dia mah. Pasti diongkos. Atuh tadi kuring ningali kemuh keur ngitungan. Yang aing berarti. Sugan. Mewah nu ngadukung ih. Subhanallah. Yang berkah Indonesia deh. Amin. Yang diangkatan deh balahi musibah amin. Komo ku wabah ieu hampir seluruh dunia merasakan. Modek ditafakuran menahan tegoran di teka jalma-jalma sara rombong. Loba negara sombong rasaan milik manehanana kahirupan. Bisa nyian senjata super canggih segala rupa. Maehan ribuan jelema sekaligus bisa. Ternyata ditegur ku Allah mah pelor leutik bari teu katingali ngaranna Neng Corona. Amerika Rusia liur nya ngeureupannana. Deuk Allah sok siap nepi ka mana kaluhuran ilmu canggih. Dibere pelor leutik malieureun Amerika. Ngeluh ulah sombong. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Punten ka panganten mana Kang ieu teh Kang Agus na aya hadir. Kang Agus aya? Ulah wa Kang Ngampi, tenang. Cakedeung deui tenang. Neng Sipa na mana? Mana? Aya, ulah pa jauh-jauh atuh ngareneng. Salal ieu. Ya Neng Sipa nikah teh ibadah Neng. Perintah Allah, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kategorina pan ibadah mah ibadah nikmat nikah. Geus mah ibadah nikmat, menang ganjaran sunnah Rasulullah. Entak teu aya nu kapok. Beda ya bapak-bapak kiceupna. Harayang deui ngan can kuat dicakar kitu unggul. Alhamdulillah kuring mah istiqomah. Hiji wae. Yang penting servis memuaskan. Ya iyalah. Hiji. Tak pun bojo lamun kuring liar ka mana-mana sok ngarewas. Awasnya. Siap. Beda curiga loba mau balik nyara randung gitu. Ya ulah disarwakeun jeung batur Neng ama insyaallah. Moal bebeja. Bager pamajikan sim kuring mah alhamdulillah salila. Karena 25 tahun, karak 25 tahun rumah tangga. Alhamdulillah bager. Can pernah gegel batu. Dan pernah ngadahar coet alhamdulillah. Pun bojo dua anak. Sing solehah amin. Ya Allah ya Rabban. Nikah teh Neng Sipa ibadah kategorina ngan ibadah nikmat. Cek barudak santri di kampung naon ieu teh namina teh? Poho deui teh teh. Lah Sunalari. Di kampung Sunalari ibadah kabagi 3 kategori, aya ibadah capek, ibadah nyeri jeung ibadah nikmat. Hiji ibadah capek naon haji umroh capek. Da ibadah fisik. Kemo sekeluarga sing tiasa nararasib haji umroh amin. Urang nu hadir nu can nasib sing tiasa nasib amin. Dan nu mahal mah nasibna eta. Yakin. Makana nu can gaduh artos jang ongkos jang bekalna ulah putus asa dan nu gaduh Mekah Madinahna Allah atuh heulakeun we daftar ka Allah anu bogana. Iraha daftarna tiap beres salat teh. Bener mah butuh ku Allah hirup cing atuh sing rajin barang penta ka Allah. Urang masih ganu teu butuh ku Allah mung barang penta. Boro-boro menta sorangan ngadua sorangan dipangduakeun ku imam di masjid meuni hese dengan peserta amin. Imam karak assalamualaikum kakatuhu pan nu kenca leungit eta makmum. Imam kakenca assalamualaikum nu katuhu luncat. Imam ngusap beungeut bari istighfar astagfirullah airet ka tukang tinggal tiluan. Kokol bedug katil. Dijajarkeun ku barudak maturan imam. Lecehan da budak. Kumaha mun imamna borangan. Reta ya pasaran gelepek pingsan. Saha nu tanggung jawab? Barunya. Boro-boro menta sorangan ka Allah ngadua dipangmentakeun ku kiai ge hese ngaaminan. Ditanya, butuh ku Allah? Butuh. Barang pentah henteu. Sok atuh daftar heulakeun ka Allah. Becan nasib. Pada sholat. Allahumma rzuqna ziyaratal haramain fi hadhis sanah. Bi qudratika ya qadir ya aziz irhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Resepeun Allah dipentan we ku urang can pernah bosen.
Kira sok hayang nararasi mendaftar heula ka Allah. Komo daftarna tengah wengi kira. Uga tengah wengi wudu ambarkeun sajadah salat tobat 2 rakaat dari istikharah tahajud barang penta ka Allah. Daftar tengah peuting komo mentana bari ceurik ka Allah. Sok tereh diijabah cenah aya menta bari ceurik. Nya budak ke barang penta ceurik ka indung pan diijabah. Isuk-isuk budak nambrak mah jajan cek indung natah 3.000. Berang-berang mah jajan deui. Nu tadi mana? Nah 3.000. Sore mah pan kesel indung. Emang emak pabrik duit. Jajan tuh bapak molor wae. Kan bapak anak katuding. Tapi tos ningali we budak gogoleran ceurik tega teh indung. Teu tega maksakeun ngodok. Geus repe. Ngerakeun ih gandeng. Tah jajan dibere. Gara-gara sok tengah wengi ngaduana nyurucut cimata ceurik ka Allah tereh dijabah teu bisa asep ceurikna udangkeun budak jang udang maker ngadua hese ceurik ceuk budak kumaha tuh mah itu nu buka panto kamar engke bantingkeun pantona nya lamun jempol suku mah geus asup kana panto selapkeun jempol suku indung suku selapkeun set sok jang banting goblok ya Allah cek malaikat aing moal kajebak eta mah lain ceurik inget dosa cokor bareuh mun hese kana ceurik barang penta ka Allah geus resep tereh diijabah aksing nararasib teh ajannya sing tiasa ngaraoskeun nikmatna sujud payuneun Ka'bah, sing tiasa ngaraoskeun nikmatna sholawat di payuneun maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nikmat yang tidak ada bandingannya. Memeh daftarnya ngaluarkeun duit ongkos 30 juta, 25 juta asanya tapi geus nepi ka Mekah ka Madinah ngadadak poho eta kana ongkos. Nu aya nikmat batin. Capeknya ibadah haji umroh kategorina capek sabab ibadah fisik. Tawaf nulilingan Ka'bah capek teu saalit nu wafat jamaah keur tawaf sababiah teu kuat fisik. Kabanting ngagubrag kalayak katincak komo keur padet-padetna jamaah. Can mayunan sa'i Safa Marwah 400 meter bulak-balik 7 balik berarti 3 kilo kurang leuwih. Capek deui wae. Umroh mangan sakada di lingkungan haram, di luar haram nama di luar masjid haram nama ukur mikot. Tapi lamun jeung hajian subhanallah nyan hareupan wukuf di Arafah. Yang harapan Muzdalifah Mina encan jarak jana balang ula usto aqabah fisik deui wae capek taruhana nyawa bari ongkosna mahal antak pamide ngajajabkeun anu ka Mekah sedihna mirip asa rek nganterkeun nu maot naik ka Mekah ngaos seragam bodas-bodas nu maot seragamna bodas naik ka Mekah dicengcerikan nu maot dicengcerikan norek ke Mekah didatangan ku tetangga ku masyarakat nu maot didatangan dilayan leres teh norek ke Mekah dialanterkeun nu maot dianterkeun norek ke Mekah naik pesawat nu maot naik katil da eta pesawat pribadina katil Airlines nu nganterkeun ka Mekah teu milu naik pesawat da teu daftar nu nganterkeun mayit milu naik katil henteu dasarieun oh ulah kiai ulah RT kiai geus sieun naik eta cobaan isukan aya ustad liwat di jalan rejeng gotong paksa kana pasaran kana katil moal teu pejad katilna dileyek ku ustad sieun ustad ge sabab eta katil kendaraan paling seram di dunia buktina nu hirup teu hayang naik. Nu kadua nu pernah naik katil can pernah gagal maot wae nu katilu katil serem sabab nu pernah naik katil teu kabejakeun balik deui ka imahna turun tina katil langsung asup kana liang naon liang lahat liang kubur leres deh itu ibu capek taruhana nyawa tapi anehna naon teh aya nu kapok ti Mekah mah hayang ka ditu deui naon sababna ngaraoskeun nikmat batin. Tong wakang nguping suara adzan Mekah karak ningali Masjidil Haram ti luar orang dicana ku pembimbing geus nyurucut cai soca. Hayang geuran ningali Ka'bah di lebet. Nu biasa nana foto dina TV eta aya hareupeun Ka'bah.
mantak rugrug sadayana karo kasombongan diri urang hate urang hancur dirinya. Atuh nanu pantas disombongkeun payunan Ka'bah. Di lemur mah asa urang teh asa pang-pangna. Pan aya sombong ku ilmu jelema teh aya. Asa pangluhurna dinasehatan ku sahanapeun teu dek narima. Lah budak kamari sore nyaon-naon. Punten Kang ece sadar masing-masing punya kekurangan. Sok najan bijil ti sahanapeun ai bener mah tarima. Sok nepi ka Mekah kasombongan ilmu arek disombongkeun. Loba ulama masyhur di Mekah. Subhanallah. Harta rek disombongkeun, hancur di Mekah mah. Di lemur asa pangmampuhna. Ini mau ngaraneng diuk jeung tatangga nu miskin disieun katempelan sangsara. Ulah kitu ce, moal jadi jelema beunghar lamun teu aya doa-doana fakir miskin. Leres deh. Karak boga mobil hiji geus mung nanya ka tatangga. Ya sieun tatanggana mari lunae kabeh. Batur ge nyahueun eta Avanza teh 5 tahunan. Nepi ka Mekah nu harga mobil miliaran di Indonesia ratusan juta, di Mekah jadi taksi eueuh nanaonan. Urang hayang naik Alphard, hayang naik Camry. Cukup 2 real. Itu daya hargaan. Mobil karak codet seeutik geus tambrukeun di padang pasir dikumpulkeun. Meni urang, terus parebut. Ya Allah ya Rabbana. Jabatan ek disombongkeun punten. Ditatak-tak arek mawa bintang sabarasiki. Nurilingan Ka'bah mah tetep sia sataranjang. Seragam jenderal teu dipake ngan ukur ihram 2 helai lalaki. Atas bawah sataranjang kal mayit, seperti mayit. Nah, ieu mah karek naik pangkat saeutik mending geus mung nanya kanu dihandap. Ulah disombongkeun. Kakasepan ek disombongkeun punten. Di urang asa pangkasepna mung akur jeung tatangga jeung babaturan di Mekah jadi goreng. Atuh numpo orang Arab aralus jorangkung marancung. Komo Mesir, Libanon, Barodas, Irak, Iran, gara ranteng. Tak kuring kamari keur umroh Februari mameh corona. Teu pede leumpang ge. Di hotel Kaharom leumpang teu pede. Hareupeun Saudi jangkung aing pendek. Ulah di Libanon bodas aing geuneuk. Ulah dia Mesir mancung aing pesek. Puas. Kuring mundur we ka tukang sorangan misah. Tok nu ganteng ti hareula. Syukuran we bari leumpang di tukang sorangan. Nuhun Gusti. Sakieu nikmat daya hinggana abdi tiasa ka dieu deui nuhun. Aing geus disyukuran mah diubaran hate. Burudul ti tukangan kuring. Rombongan Afrika negro. Kuring ngahiji di dinya. Jadi menang di dinya mah aing. Jadi juara jeung Afrika mah. Yes, luak liuk. Oh geuning aing jadi bodas ya. Geulis neng ek disombongkeun geulis. Dengekeun nopi dengekeun. Lilis, Yayah, Nunung, Tati, Neneng, Elis dengekeun. Absen kabeh. Uun dengekeun. Oh aya bi Uun. Eta Uun di mana-mana aya we. Urang asa panggeulisna di dieu sombong teu nanya ka tatangga. Nepi ka Mekah jadi goreng, Nopi, Rina, Susi, Ida dengekeun. Ati dengekeun, jadi goreng. Di Mekah loba nu garelis. Komo jamaah di luar negeri, Masya Allah Libanon mah bara rodas. Jarang ku ngeleutik mararancung Libanon. Perasaan mun orang Libanon nginum cai jam-jam katingali nyurulukna. Bawaning ku bening, bening. Uun dengekeun bening. Bening. Mantak kuring keur leumpang teu eureun-eureun. Bujur di Ciwitan ku pamajikan. Panon. Unaon sih neng nyewitane nyeri. Molotot euy. Oh, atuh leumpang peureum nu geulis katabrak. Apa kau rela? Cek pamajikan tabrak bujur onta. Astagfirullah. Cemburu pamajikan. Ya tandanya cinta. Ya iyalah. Rek teu cinta kumaha. Aing setorna gede wae.
Da kitu Pak, resep hayang boga pamajikan bager mah kumaha doa. Duit. Kumaha duit. Atuh doa ongkoh duit ongkoh. Ngodoa we duit teu boga, nyengsol. Seringrang hirup rumah tangga ngandelkeun doa, ari ikhtiar henteu. Pan Allah teu cukup nitah ngadoa wungkul ka hambana, tapi sekaligus Allah nitah ikhtiar. Kan saur Nabi, thalabul halali fariidatun ba'da fariidah. Neangan duit nu halal teh wajib hukumna sabada migawe wajib. Ulah ngorbankeun kewajiban ka Allah. Itu yang bakal ibadah. Ya jujur orang mah hirup di alam dunia manusia sederhana, normal orang mah jelema biasa. Tetep we butuh doa, duit. Butuh doa. Lamun kieu doa, lamun kieu duit, kudu ngarti atuh. Butuh doa. Tah doa butuh doa. Ya ngerti aya kitu mah. Teu munafik da kuring ge jelema biasa hirup di dunia butuh duit. Mantak liar ka dieu ge. Oh daripada kuring cicing di imah hulang-huleng riut sirah mikiran loba hulang-huleng hutang. Sok tahu mitnah loba hutang nyaho ti mana aing loba hutang. Hulang-huleng. Mending berangkat ka imah kemu di dieu. Ande dia memenang amal. Astagfirullahaladzim. Resep mitah sugan orang dia mah. Karena kayak panggil amplop amal. Ting nasirah awewe mah keur ngajikeun duit nasirah teh. Sugan kuring balik ti dia ngaji mawa doa. Oh. Geus momon dengekeun. Aya deui. Oh iya deui wae. Ting panjang umur. Amin. Udah dia, Bu, Pak. Kasombongan naon anu ditinggalikeun di ditu eueuh leungit. Kan kadang-kadang balik ti ditu sombong deui. Berarti kudu ka ditu deui ji. Kudu ka ditu deui. Ngan karunya nu teu acan ye. Kenara rasib sing bisa nikmat ngarasakeun nikmat jadi itu ibadah. Amin. Atuh karak nguping adan ge Masjidil Haram. Ya Allah. Rasa karek kame dina hate balik. Allahu akbar. Allahu akbar. Kalau adan sing grebeg jamaah lalu lompat ka Masjidil Haram. Di maktab, di swalayan, di pertokoan, di pasar lalu lompat perasaan pakai semprani tanu adan. Kasedot jelema teh ka jero masjid. Beda jeung di Karawang jelema ngadenge adan mental. Di Karawang ieu mah aya di dieu. Apuh ti dieu lolobana. Tuh di aku. Sing grebeg lalumpatan ka masjid. Dat ka Masjid Haram ningali Ka'bah nyerujud cai soca ngarasa isin ku Allah. Beres salat tahiyatul masjid, salat qabliyah dar qomat. Allahu akbar. Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati, hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Dar imam, wis ngomandoan di payu. Wa'tadinu sufufakum, luruskan sah. Allahu akbar. Bilal miluan. Allahu akbar. Kadadak poho eta kana ongkos. Nikmat batin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim. Nikmat. Katagihan hayang ka ditu deui. Beres Fatihah, Yasin nu dibaca. Salat maghrib imam maca Yasin. Coba di dieu. Maghrib imam maca Yasin. Oh, pan imam mah karak balik umroh. Begitu di lemur balik imaman maghrib. Yasin. Calangap budak ngora di tukang. Wah, Yasin. Wah, lila ya mah. Diuk. Sekacau. Teu beuki. Yang nu singkat padat wae. Ya Allah, gua raba gurubu bakoma eta panglakuna. Tim kuring Ramadan tahun kemarin natang ngiringan karasan nasib umroh Ramadan. Ngiringan tarawih di Masjid Nabawi, nyobaan ngitung ti mimiti 36 rakaat. Ngawitan jam 10 beres-beres setengah 3 Janari. Tarawih. Ya Allah ya Rabbana. Minta yang ngari betah ngupingkeun suara imam. Qiraatna subha. Ayo urang boro-boro 36 rakaat. Pabelit. Eta pan provokatorna Bilalna teh. Entak imam gancang teh gara-gara Bilal jeung jamaahna deui. Allah Muhammad. Muhammad. Aisyah teh sholawat apa ngepung bangsat. Amit tarawih gitu eta. Pan eta salat jeung nyunut bujur imam aya kitu teh. Allah Muhammad. Muhammad. Allahu akbar. Atuh mah gerbeg imamna ge. Da asa digerak-gerak pan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahab wa tabbat yada abi lahab wa tabbat yada aduh aing ka mana. Eta Imam Edan nu kitu ngaranna. Pan ku gancang mah pabelit. Neangan sambungan tabat teu kapanggih-panggih. Tabat yada abi lahab wa tabbat yada aduh euy. Kumaha ieu? Pukul utus sorangan. Berenang imamna isin ku makmum. Teu bisa nyambungkeun tabat. Ceurik imam dihareup. Neangan sambungan teu kapanggih ceurik. Disangka makmum imamna hebat ngarti karena eusi kandungan eta ayat eta surat pisedieun meureun gitu atuh makmum mari lumewek kabeh ari teu kiat mah tong dilajengkeun teh goblok baralik kabeh careurik eta gara-gara Imam Edan eta. Tapi aneh nu kitu nu laku ta imam. Ya, ibu-ibu sok milih lah. Biasana jeung CS na memeh hinit ngobrol, ece tarawih di masjid mana? Nu itu. Ai nu ieu mah lambat. Mending nu itu mah cepet. Kamari ge ece di ditu tarawihna jam 8 geus beres. Datang ka imah sinetron kaburu keneh. Gembol TV na ka masjid ku sia mumun. Ini pabelit sama ibadah ge jeung TV. Cik atuh teh mulut ka mulut, dirajab ka rajab, ti pangajian ka pangajian sing aya hasil ngaji. Kirang-kirang bara balik ngaji salat jadi khusyuk. Atuh tumaninah beunangkeun. Aya katenangan dina salat. Kan dibawa tenang teu beuki. Anu gua gurubug teu pararuguh tarawih. Ubar we tarawih aki-aki 15 para ringsan. Ini menan 20 nu utah mabok nu hiji manilep aki-aki sirahna atuh teh naruku kana sujud ngudag imam mereka nyungsep digotong ku budak ngora balik tarawih ditanya di jalan bah balik tarawih digotong ku naon mabok tarawih oh tarawih mabok bah mabok tarawihna dioplos aya tarawih ngoplos.
aya hasil atuh ngaji teh kirang bara balik ngaji salat jadi khusyuk atuh tumaninah beunangkeun insya Allah ya sing nararasi bieu keluarga terutama ieu keluarga kimu sing tiasa kadar itu haji umroh urang nu tajan sing tiasa nasib aya deui cenah Asep kategori ibadah nu kadua ibadah dibarengan ku nyeri tadi mah ibadah dibarengan ku capek ieu mah ibadah dibarengan ku nyeri naon khitan sunatan ibadah dilungsurkeun da parentah ku Allah ka Nabi Allah Ibrahim alaihissalam jadi milah na Nabi Ibrahim ka dieu disampurnakeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab Allah tengutus deui nabi tengutus deui rasul sadayana tos ditutup ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syariat-syariat para nabi para rasulna Allah terakhir disempurnakeun ku syariat Kangjeng Nabi Muhammad. Makanya ayat pasunatan Nabi Ibrahim nu diabadikeun ku Rasulullah jadi sunat yang kurang umat Rasulullah. Naon khitan nu kahiji teh Nabi Ibrahim teh nu kadua neuktekan kuku teh Nabi Ibrahim cenah kawitna teh sunat. Nu katilu nyetrip kumis pami dipameget. Nu gaduh kumis di strip ulah ngalangkungan siga jembatan leho ulah. Diurus strip. Nu katilu ngerok bulu kelek. Sunat nu kaopat nu kalima ngerok bulu sayang careuh kanggo pameget sunatna dikerok kanggo istri mah sunatna didudut kabayang sing jalepret pew pew iya amit-amit pokokna mah geus lah si senar gitar ge eleh ku eta sunat ceuk ibu-ibu biasa Bu Barok menyiksa ai lalaki dikerok awe didudut licik atuh peureus Asep ai hayang menang ganjaran kudu wani peureus lamun mung peureus olesan apu heula moal peulis paling ledeh hitan kategori ibadah nyeri kitu Asep nyeri tapi tujuanna jang nyampurnakeun ibadah sok lepas kendali jamaah umat Islam nu nyunatan anak kadang-kadang kurang kontrol cenah nyunatan budak sakadar ngagugurkeun kewajiban ngislamkeun anak lain tujuan nyunatan anak terek nitah budak salat supaya rapi supaya tarapi sabab jadi hukumna wajib nyunatan anak sabab kadituna tujuanna rek nyampurnakeun kewajiban setiap bab nu bisa nyampurnakeun kana wajib maka eta bab hukumna jadi wajib ulama fikih nu apik lamun aya budak leutik lalaki can disunatan ulah waka dibawa ka masjid sabab khawatir mamawa najis diinahna kahampangan di bumina kahampangan nu dikumbah ku indungna luarna wungkul nu dicobokan diganti calana kuno anyar teu dibelelkeun ku indungna khawatir dijano kulit anu can diteuk-teuk aya cai kahampangan nu nyangkrung nu teu kabersihkeun ganti calana nu anyar ku indungna dipangku ku bapana dibawa ka masjid rembes eta cai kahampangan ngabaseuhan baju bapana anu rek dipake salat itu tak nyunatan anak lain ngan sakadar ngagugurkeun kewajiban ngislamkeun anak sabab aya nama loba orang-orang Nasrani pendeta jeung romo-romona pastur nganjurkeun ka jemaat-jemaatna kudu disunatan tapi tujuan urang nyunatan anak rek nitah ibadah loba nu salah kaprah beres hajat nyunatan tetanggung pan anak lalaki hiji-hiji nasi mata wayang nu dipikanyaah ditamplokeun ka nyaah hajat 3 poe 3 peuting tetanggung da anak lalaki hiji-hijina sagala hiburan di tangga dangdut ceipong kadua malam katilu karak kiai geuning kiai terakhir hitung-hitung bebersih eta kiai disarawakeun jeung cleaning service kita sasapu terakhir beres hajat tinggal capek ditanya ku tetangga beres Kang hajat nyunatan beres gugur kewajiban budak geus diislamkeun kadituna diantep eta budak ku indung bapana teu dididik kana agama teu diweuhkeun ka Allah jeung ka Rasulna teu dianterkeun ka ulama ka kiai ka pasantren diantep bodoh dina agama hati-hati mubadir duit puluhan juta dipake hajat nyunatan anak lamun beres hajat nyunatan eta budakna diantep bodoh dina agama hati-hati ulah waka di akhirat eta budak bodoh dina agama ngagusur indung bapana ka neraka di dunia keneh bakal karasa akibatna kumaha nyeri hate nu jadi indung bapa sageusna ditutunjuk dilawan kudu jadi anak punten
Geus loba kajadian di mana-mana ayeuna teh zaman ayeuna loba kolot mulai nyeri hate ku anak ayeuna teh. Leres teh. Loba kolot nyeri hate ku anak ayeuna. Beda kaayaan baheula. Baheula mah loba narurut anak ka indung. Nyai ka dieu pangmeserkeun cabe tomat ka warung enggalkeun mah bade nyambel teu loba tatanya ini budak ka warung. Yang ka dieu pangmeserkeun bako daun kaung jeung pahpirna bapa bade ngarokok bako daun kaung baheula. Ini budak ka warung. Sok nitah budak ayeuna. Entak nyeri hate kadang-kadang. Yang pamilikeun rokok samsuk ka warung bapa rek ngarokok. Lain ngaro lain indit ka warung ngagerung-gerung motor hareupeun bapana. Gandeng ka warung samsuk. Malik molotot ka bapana. Jauh teuing Pak ka warung mah. Kulin Pak ka ditu ka kadipaten jeung barudak make motor so barudak geus narungguan di jalan. Ngaleos. Bapana molotot. Dek bapak nanya oke mah dicekek di oroki budak. Mulai nyeri hate. Baheula rek ngaliwatan indung bapa meni dodongkoan budak. Imah panggung saung tina bilik. Tepas imah indung bapa keur ngobrol, arek asup ka imah kahalangan. Beja budak baheula mah ti kajauhan. Mak, Pak, calikna geser saalit bilih kadupak abdi bade ngalangkung. Nikmat hate indung bapa ningali mulyana akhlak anak model kitu. Anak orang gitu teh ayeuna. Jawab, anak orang gitu teh ayeuna. Lamun ngaliwat kitu teu. Indungna jajalaneun pan diseret wae pura-pura teh nyaho, nepi ka nyungsep indungna. Bapana gogoleran di tengah imah ngajepat, dilengkahan ku anakna. Seak, gua jeleng. Ngalengkah kagok nincak beheung bapana mending ngec. Anak jurig sugan eta. Terus nincak beheung bapana, pan lain menta hampura, molotot ka bapana. Bokap sih, bokap. Teu nyambung dahar jeung teri. Dina bibir bijil bokap. Datang indungna, ih nyokap. Datang nini, nah nyokep. Terojol akina, oh nyakop. Ribet bahasa jurig di mana eta? Loba kolot nyeri hate kuan. Teu jadi jaminan ngadedetkeun ilmu dunia wunggul ka anak bari ngalalorahkeun nilai agama. Teu jadi jaminan eta budak jadi soleh. Teu cukup ngandelkeun nilai matematika wunggul. Teu cukup ngandelkeun nilai bahasa Inggris wungkul. Teu cukup ngandelkeun nilai ilmu sains teknologi wungkul. Lamun hayang boga budak soleh, wauhkeun kana agama ti heula eta budak. Memeh ngasupkeun ilmu dunia. Sabab nu diwajibkeun ku Rasulullah pikeun umat Islam talab ilmu. Anu mana dina hadis Rasulullah talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Ilmu nu dimaksud di dinya adalah syar'i. Nu diwajibkeun ti heula teh eta. Ilmu syara' heula, ilmu agama heula. Ieu kewajiban indung bapa. Sabada nyunatan budak lain geus beres ta tugas encan, masih kene panjang tugas indung bapa. Yang nyolehkeun eta anak. Eusian ku ilmu agama. Memeh ieu budak nu disunatan, el bajar, el basit. Memeh diwauhkeun kana ilmu matematika, wauhkeun heula kana ilmu fikih, tata cara ibadah. Memeh budak wauh kana ilmu komputer, wauhkeun heula eta budak kana ilmu Al-Qur'an. Memeh budak pasehat kana bahasa Inggris, cenah pasehat heula maca Quran. Memeh budak wauh kana sains teknologi, wauhkeun heula ka Allah jeung ka Rasulna. Lamun nilai ilmu agama geus kuat, mangga Islam teu ngalarang. Dangdanan anak-anak urang ku ilmu-ilmu dunia rek dicetak naon anak urang, rek dicetak jadi profesor, rek jadi doktor, rek jadi sarjana, rek jadi pengusaha, rek jadi pejabat, rek jadi teknokrat, silahkan Islam ulah katinggalin. Tapi santeuna dasar agama geus kuat aya dina jiwa budak. Di mana sukses eta budak jadi sarjana, moal jadi sarjana anu sombong ka Allah ka Rasul, moal jadi sarjana anu belegu ka indung bapa. Tetap bakal taat ka Allah ka Rasul, nurut ka indung ka bapa, sabab boga didikan agama kuat ti leuletik. Eta nu dipikahayang teh kitu. Leres Bu. Leres henteu? Panera teh saeutik anakna sukses. Keluar kuliah, nepi ka jadi sarjana, nepi ka bisa jadi pengusaha. Pan secara tidak langsung meakeun harta indung bapa. Rela indung ngajual sawah, bapa ngajual kebon, jang mereskeun kuliah budak. Keun harta aing beak cek indung bapa, nu penting anak aing sukses. Tapi ketika sukses anakna, mana tata krama ka indung bapa? Masih tetap geus jadi sarjana, geus jadi profesor.
Geus jadi pengusaha. Begitu datang ka imahna, "Pak, mau HP budak?" "Ma, panggorengkeun sangu." Indung bapana geus karolot dijajah kene. Geus mejeuna, euy anakna sukses, atuh indung bapana angkat jadi raja jeung ratu, sia jadi pelayan jang. 10-an tahun indung bapa jadi pelayan. Anakna geus kabangun imah mewah. Indung bapana sederhana kene, padahal bisa ngabangun harta bapana nu dibeakeun. Indung narek salat di kamar mending ngebul, da keramik nangis bararejat. Diantep eta ku anak nu sukses. Giliran indung na maut, kakarak dikirim keramik ka makam. Anak tolol nu gitu ngaranna. Coba lamun indung na ngagoak di jero kubur. Aing teu butuh keramik ayeuna. Butuh ge baheula keur hirup. Geus maot karak dikirim keramik. Aya nu kitu. Aya nu kitu di dieu di nu hadir aya. Pasti luar rumah sama beda kiceupna gitu. Pan karasahan nyakalna mah ayeuna indung bapa geus teu aya nya. Tok salela ieu ka indung bapa mun inget barang beres satahun sakali, sabulan sakali, saminggu sakali, apa sapoe sakali? Jawab. Setahun sekali. Beri rek lebaran tahun. Minta anakna gini. Mana nih ka Pak Aki ka ditunya. Kirimkeun ieu tah opor entog 3 keureut kupat 3 siki. Bejakeun ka manini ieu ti mamah ti papa yang lebaran. Incunan we ini. Mana bapana deui taung imahna. Nempo incuna datang mawa rantang. Assalamualaikum. Manini ucu jeung saha ka dieu? Sorangan ieu jeung rantang. Aing geus heuleuh rantang. Naon jerona? Rantang deui. Berarti rantang anakan eta. Nu bener sia teh nu bener. Aya naon nih? Ieu ti mama jang manini lebaran isukan. Naon ieu naon? Opor entog 3 keureut kupat 3 siki. Kumaha ceuk ninina? Ucu mending ngariweuhkeun bejakeun ka mamah teu kudu karamkin kieu atuh. Manini mah jeung Pak Aki di dieu jeung Abah bisa lebaran geus alhamdulillah. Nya ieu ti mama. Geus simpen di dapurnya, simpen. Mamah jeung papa hirare ka dieuna. Enjing tos salat Idul Fitri bejakeun ka mamah ka papa ulah beurang teuing kitu nya. Mohon manini rek wih nya ke heula bager ucu ka antosan. Kadang-kadang tamplok kanyaah kana jadi incu. Ieu jang lebaran, jang bekel, jang jajan tuh. Teu putus kanyaah indung bapa mah. Leres teu? Leres henteu? Isuk lagi sholat Idul Fitri, indungna nongkrong di tepas imah nungguan anak incu minantu. Jol mobil Avanza, incu na minantu na datang anakna, eta anakna nu awewe turun tina Avanza kos nu heueuh ceurik. Da lebaran inget dosa ka indung. Magabrug kana lahunan indung. Ampura nyai, lebaran dosa gawe. Nyai dihampura aku make torojol bapana geus kolot mawa tongkat itu. Cara si nyai eta abah aduh gua abrug dirontok. Beka ngageledag bapana. Allah teh budak. Katinihan ku anak naos ya sehat. Ampun nyai geus campur bae. Mending ngageledag kiai. Mun lain lebaran geus dicekek wae. Lila ceurik timbul lapar. Mama masak teu mah nyai, mama ku bisa lebaran geus alhamdulillah. Ku naon kitu nyai? Lapar nyai. Itu pan di dapur aya rantang ti maneh kamari teh si incu ka dieu. Can dibuka-buka acan. Mama geus teh hayang barang dahar naon-naon. Atuh di dahar deui ku nyai. Atuh heug bae. Oh itu geurah. Dari sia untuk sia. Pan menang manehna eta ngirim. Coreng jang manehna dahar keneh. Kupat 3 keureut eta. Opor 3 keureut entog. Ya Allah beak ku manehna deui. Disuruput jeung cairna beli kasat atuh jeung rantangna we leg-leg. Indungna bapana mah ketap. Ongkoh ngirim aing. Airat di dapur aya karung 2 numpuk. Mah itu karung naon? Bapa maneh kamari geus 2 minggu panen. Mama boga beas alhamdulillah. Nyai mama jasi aa gawe can gajihan kabar ge nyieun kupat teh meuli jadi eta teh
kebuka beas-beas acan atau hayang nyai beas geus tong loba omong taekeun kana mobil ditaekeun 2 karung. Mae tadi pipir imah recet pan bapa maneh miara hayam aya 5 siki mah atuh nyai hayang pipiaraan di perum di ditu incu emak eta hayang boga pipiaraan hayam geus tong loba omong tewak kabeh nu asak beah nu atah digembol rampok sia eta mah. Ridho indung bapak ridho. Kasih sayang orang tua kepada anak sepanjang masa. Cek indungna cong bapak cek bapana tong harta, entong tenaga, entong pikiran, bila perlu nyawa dikorbankan demi anak. Leres. Daya batas kanya indung bapak ke anak. Nyawa ge ditarohkeun. Tapi kasih sayang anak kepada orang tua sepanjang jalan. Aya buntuna. Urang kanu jadi indung bapak mun rek barang beres sok mikir heula Pak. Sieun loba teuing. Sieun gede teuing. Aya teu kitu pernah. Geus teu kudu lu akli. Beda curiga aya beda. Tak wajar. Rasulullah ngancam moal mere syafaah ka umatna sok sarajan daek ibadah. Salat fardu sunat teu katinggalieun, haji umroh tiap tahun, puasa fardu sunat teu katinggalieun, tapi di akhirat moal menang syafaah kaula. Sahabat naros kunaon Gusti pan eta umat Gusti teh rajin ibadah. Rajin ibadah ngan salira hirupna di alam dunya sering nganyerikeun hate indung jeung bapakna sehingga maut teu meunang ridho indung bapak. Teu meunang ridho indung bapak sok sanajan ahli ibadah. Nganyerikeun hate indung bapak can kaburu tobat moal meunang syafaah. Icirian ku Nabi. Al-aqu liwalidayh. Jelema nu sok nganyerikeun hate indung bapa moal menang syafaat. Hati-hati. Abduangkeun ya orang tua Al-Jabar, Al-Basit sing diberi kekuatan jangan bimbing ya murang kali. Solehkeun ya budak. Ulah rumah geus beres gugur kawajiban encan. Nyunatan anak karak ngawuhkeun hiji syariat. Nu geus diajarkeun ku Nabi Ibrahim disampurkeunakeun ka dieu ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi Muhammad adalah penyempurna seluruh para nabi, para rasul. Kullu syari'atin mansukhatun bi syari'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sakabeh syariat para nabi, para rasul-rasul Allah disampurnakeun terakhir ku syariatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan hitan teh tadi ge ibadah nu dibarengan ku nyeri. Nyeri kitu asep disunatan nyeri. Buktina naon kapok. Hayang-hayang. Atau lamun disunatan nikmat ki emuh katagihan. Cek ki emuh inget baheula disunatan nikmat isukan mah nekat ek disunatan deui beang. Boom teu kabagean. Kabagean profil naung. Budak ayeuna mah teu nyerieun disunatan teh malah dipoto selfie kikieuan. Beda kaayaan nyunatanana jeung baheula ayeuna. Ayeuna mah make disuntik baal heula, namanya disuntik baal untuk menghilangkan rasa sakit. Ketika ditek-tek di kitu budak teu ngarasaeun nyeri da di baalan heula. Zaman urang mah kapungkur teh aya kitu. Nu sok nyunatan teh naon namina teh? Paraji bengkong nya. Di Karawang mah Sukabumi, Cianjur bengkong. Budak ngejebeng meh ngarongkong gitu. Di urang paraji tukang nyundatan budak. Da baheula mah nyunatan budak teh men rejeng we lahun seak. Daya suntik-suntik baal. Mentah karasa nyerina. Loba budak aya disunatan kabur baheula mah. Atuh babaturan kuring geus make samping kabur. Da ku bapana diecageun heula bapana hayang kiih ka WC. Dilepaskeun teh kabur. Indungna gogoakan bapana budak kabur. Bapana teh sadar. Luncat teh WC ngudag anakna pohokana calana. Teu dipake deui. Samping digulung-gulung ku bapana bari ngudag-gudag budak. Beunang tewak di lahun. Paraji datang geus kolot. Pikun deui. Salah ngodok samping. Kiai mata tangga geus dararatang ngariung budak. Ceuk kiai paparaji dan geus kolot. Abah kawitan ye sholawatna mulai bisi kabur deui. Kiai mimpin. Ya Nabi salam alaika. Ay goak bapana gogoakan.
bengkong taparaji salah ngodok sampai nyai kiai mah nya husnudzon we alus sangka. Oh, tandanya ka anak disunatan bapana gogoakan. Tapi lila-lila teu ngarti, getih geus ucrat-acret. Budak disunatan teu ceurik, budakna kalakah seserian. Bapana nu ngalahun adu belajar. Minta tulung eueuh nu nganggap. Kanyahoana mah geus beres. Paneuk teu kanana ragrag, geblug gede. Udah eta paraji nata teu boga rarasaan, teu mampu ngabedakeun mana belut, mana komodo. Kan eta mah sejenis komodo meureunna. Nyeri disunatan teh nyeri, tapi tujuanana rek ibadah. Jadi can beres itu tugas orang tua sabadar nyunatan budak. Tanamkeun kekuatan agama dengan cara apa? Bereskeun imanna, bereskeun ilmu agamana, bereskeun ibadah. Sok eta nu diheulakeun keimanan, karak kualitas ilmu agamana, karak kualitas ibadah. Aku kudu tileutik asep da geus gede ge menan hideung sorangan teu bisa. Beda pergaulan budak ayeuna jeung baheula. Baheula mah narurut, budak ayeuna mah loba ngalawan. Mantap kudu dibere didikan agama teh tileutik. Mereka bengkokeun awi kudu tingongora. Awi ngora 2 meter lurus bengkokeun pucukna talikeun kana akarna ti leuletik. Geus kolot teh yang di ka kebon awi, lepaskeun talina. Pasti bengkok terus. Saha sababna dibengkokeun ti leuletik kalawan make tali anu kuat. Jadi ngadidik budak kana agama kudu ti leuletik supaya kuat. Di mana budak ninjak remaja, dewasa, geus rumah tangga, sok sanajan geus leupas jauh ti indung ti bapa, eta budak moal ngalawan pasti tetap tunduk ke Allah ka Rasulna, tetap patuh ka indung ka bapana, sabog boga didikan agama kuat di leutik. Tapi coba-coba ngadidik budak karena agama geus dewasa, ngalawan. Sarua jeung ngabengkokeun awi kolot ngadadah. Awi kolot bengkokeun. Milu bengkokna mah kan kadang-kadang belah awina ngabetrik kana tarang nu ngabengkokeunana. Eta ngadidik budak geus dewasa. Teu ngalawan. Yang sholat lah ngalawan. Lah batu gitu salat mah langsung ulin ulah. Kan nyeri hati indung digitukeun. Salat jeung ngajepret eta budak ka indung ka bapa. Dileleutik. Nu katilu aya kategori ibadah nu dibarengan ku nikmat langsung. Naon neng sipa? Nikah. Neng sipa Agus, nikah mah ibadah nikmat. Bahkan yang menyebutkan budak santri di dia spesial. Nikah mah kategorina ibadah spesial. Lamun nyarios spesial sok inget kena martabak. Aya martabak spesial pakai telur. Aya di martabak spesial rasa kacang. Nah, nikah mah eta. Ibadah spesial sih Pak pakai telur. Kunaon nini seri kunaon. Terus nu ngarti wae nini. Itu Agus, nikah mah ibadah spesial rasa kacang. Martabak. Jadi nikah kategori ibadah dibarengan ku nikmat. Cocok jeung kalimatna nikah NIKAH. Enna nikmat na istuning kana karasa na aduh na haneutta. Atar kumaha teu nikmat panganten ho. Digelis geus kasep disandingkan di kursi pelaminan. Bagaikan raja dan permaisuri sehari dihiasi berbagai macam warna bunga tinggal itu. Sinir kuno kosidah geuning emake lagu jang panganten. Duhai senangnya penganten baru. Tak itu atuh bantuan kamarana backing vokal teh. Duduk bersanding bersenda gurau. Bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi penganten baru. Nikmat panganten. Aya lagu nanti baheula eta mah lagu panganten. Di zaman can aya hadroh marawis can aya. Urang keur leutik ka baheula di lemur sok lalajo nu maena ibu-ibu geuning. Alatna gede baruleun. Zaman jadul baheula. Pukulan ge eueuh variasi baheula mah kitu we timimiti nepi ka anggeus. Pak brung brung pak brung pak eta we. Lagu ti jauh ti yadana.
Nu nyanyina teh bi ijah. Kecerekna bi itu. Dikabarareuh leungeun bi itu da kecerekna beusi. Eta lagu teh ya dana dan brung pak brung kitu teh mimiteun pe kaanggeus. Beres ya dana Hamawi lagu kadua Hamawi ya mis nah gitu. Keur leutik sok lalajo kadedengekeun wae eta teh. Aya lagu baheula sok diheureuy-heureuy ku barudak lagu qasidah ya kadal haram atuh heueuh kadal mah haram. Komo deui orai kadut atuh heueuh. Teuing barudak baheula heureuy. Abdi rombongan qasidah ti Sukaresmi teu baheula. Badmintonkeun lagu-lagu Rolling Stone. Aya nini-nininya Rolling Stone. Leungit tagoni genjring datang rebana kasidah. Mulai aya variasi pukulan Almanar Tasik. Mulai terkenal kemana-mana. Kasidah seni pukul. Dua poe kuring latihan eta. Mereka muncrat nakol. Leungit rebana datang cerawis. Hah? Oh, emak geuning geus kolot teh dia mah. Emak rawis. Barudak santri mun latihan alatna baruleud laleutik. Nakol sadaek-daek, ka mana-mana kadenge. Eueuh opak kadenge na. Eueuh opak aya gemblong, eueuh opak. Emping cucur kadenge na teh. Meureunnan aya kuring balik caramah jam 2 jam 3 Janari kadak datang budak santri di imah sok hararudang muka bagasi mobil sok aya gardus berkat tilu. Kardus berkat tinu hajat di panitia biasana kitu kimu. Biasana urang mah ulah ninggalkeun adat kebiasaan. Sok rocet tarkul adat ada wah eta keteranganna. Ciri khas eta mah. Ciri khas balik ngaji mawa berkat. Jangan dilupakan. Sebab trauma pernah kejadian. Kuring balik ceramah teu babawaan. Keur capek datang ka imah dipitah ku pamajikan. Jalan-jalannya. Jalan-jalan ceramah neng ceramah. Kuring teu mau berkat panitiana pohoeun. Kurang kumaha kuring ngajelaskeun. Terus mah capek datang ka imah ribut jeung pamajikan. Ih harita jadi peringatan. Daripada balik ceramah capek datang ka imah ribut jeung pamajikan, mending ribut jeung nu hajat. Demi kardus. Nah eta. Hampura kieu hampura. Ulah dianggap euy. Oh, siapkeun teh siapkeun maksudna kitu. Sok pohoan nu hajat masuk pohoan. Mobil belah ditu kieu tadi aya belah ditu. Kudu dibejaan. Aya panitia teh nyaho pan berkat kuring dititah ku nu hajat anak buahna. Ieu teh cenah berkat ya anterkeun. Mobil kuring ngarendeng jeung mobil kuwu. Ternyata diasupkeun mobil kuwu. Kuwu sambutan 10 menit menang berkat 3 kardus. Aing ceramah 2 jam lengoh. Kejadian trauma deui wae. Aing geus ka jalan tol karak kuwu nelepon. Da sok ngaweaan. Sampai mana? Jalan tol Pak Kuwu. Coba tingali di mobil eta bagasi aya kardus tingali. Teu aya Pak Kuwu. Kunaon kitu? Iya dina mobil abdi cenah kardus 3. Atuh kanggo Pak Kuwu sanes. Maksudna dina kardus aya namian mubalik. Kuring ngaku Kuwu. Nu aing. Kunaon make dibawa ku sia. Jeung Kuwu atuh dijajabkeun ulah geus jauh. Hari pagi gantian siap. Tapi ka ayeuna Kuwu jadi CS ayeuna teh.
Tak mun ngaji ka wilayah manehanana belah Majalengka. Teng sok naik cukup ulah dibahas arek. Aku aya jaga hadir di hareup. Rampok kardus aing. Aduh. Rampok kardus. Sambutan menang kardus 3 ceramah henteu. Tapi aya wasilah eta. Jadi CS aing. Majalengka. Dan kuwu ieu lain kalau kamprok ieu mah. Tapi teh lamun aya patuker mah awas. Subhanallah. Das, Ibu Bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi nikah teh ibadah nikmat. Nikah nun kaf alif ha nun mustaqula makana kalimat nikmatu minallah, nikmati Gusti Allah. Setiap datang nikmat gancak jawab ku syukur. Allah mere peringatan surah Ibrahim aya pelajaran nu diasongkeun ku Allah ka hamba-hambana. 2 pelajaran ti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wallahu a'lam bimaradih. Pelajaran kahiji diasongkeun ku Allah ka hambana tentang janjina Allah. Pikeun sapikeun jalma nu syukur. Sanu syukur karena nikmat kami pasti bakal ditambahi janji Allah moal sulaya. Tapi ingat nu kadua aya ancaman. Pikeun sapikeun jalma nu kufur. Yang lamun anjeun kufur karena nikmat kami saur Allah, azab siksa kami kacida perihna. Sebagian ulama yang nafsirkeun kafartum didinya teh ay tabdilun nikmah bil maksiyah. Ngaganti nikmat ku maksiat. Dibere fasilitas hirup ku Allah, maka eta fasilitas hirup ti Allah lain dipake ibadah, lain dipake ngabdi ka Allah, malah dipake maksiat. Adzabi lasyadid. Siksa kaula kacida perih. Lamun dikait-kaitkeun komo jeung ayat nu sejen dhaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un wallahu a'lam bimuradih. Terjadi kerusakan daratan, lautan, musibah di mana-mana. Itu gara-gara ulah tangan manusia itu sendiri. Di dia meureunan aya ancaman tadi teh Allah. Berarti turunna musibah teh aya nu ngondang kitu meureunan. Nya nu ngadamelna Allah, nu ngagerakeunana Allah. Gunung ngabeledag Allah, nu ngagerakeunana. Can pernah aya beja sugan insinyur di gunung keur ngompak gunung. Meletus. Gunung meletus gara-gara dikompak. Cai laut tamplok ka daratan jadi tsunami. Allah nu ngagerakeun. Can aya berita sugan profesor di tengah laut ngobok cai laut. Tsunami. Ae profesional leg-leg teri. Perina segede salon. Allah yang bikin. Tapi semuanya ada yang ngundang. Contoh budak leutik adi lancek ribut, adina ceurik. Bebeja ka bapana, cek bapana kunaon jang ceurik. Dicabok Pak, kusaha? Ku si AA. Nah si AA make nyabok. Nya HP si AA dicepeng ku ujang rag-rag kana batu belah. Nu nyieun cabokan lanceukna, tapi nu ngondang cabokan kalakuan adikna. Nu ngadamel sadayana kejadian ya alam Allah dengan kekuasaannya, tapi yang ngundang ini kejadian perilaku manusia. Itu aya nu ngondang. Tak ingat sejarah sering disampaikan ku Sim Kuring, bacaan sejarah riwayat Sunan Gunung Jati. Ceramah di peueun santri-santrina. Dina hiji waktu ieu negara moal eureun ditegor ku rupa bencana musibah. Lamun ngondang musibah geus araraya di Indonesia. Saha sih nu ngondang bencana hiji geus loba sombong jelema ka Allah, poho ka Allah. Ngangkat besi mah barber 50 kilo diangkat ku leungeunna kuateun, ngangkat bea sakarung kuateun, tapi loba jelema ke di akhir zaman teu kuateun ngangkatkeun leungeun, bari teu kudu moal besi 50 kilo, teu kudu moal bea sakarung, ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar, lohor 4, asar 4, magrib 3, subuh 2. Geus loba jelema teu karuateun. Geus sombong ka Gusti Allah. Saha deui saya nu ngondang bencana di Indonesia? Di mana loba pemimpin sarakah ka rakyat? Awas. Memang geus terjadi nu ditewakan asup ka KPK gitu. Gara-gara kadedemes ku dunia. Teu mikirkeun ieu duit saha men sikat bae geus beunang ngapan wirang anak keluarga wirang. Terus encan salamet engke meureunana. Lamun cilaka hukuman dunia teu beres, di akhirat anu paling parah.
Di dunia ke pengadilan bisa nyewa pengacara. Tapi di akhirat reksa pengacara nu dibawa. In kana khairan fa khairun wa in kana syarran fa syarrun. Kecuali eta. Lamun boga pepelakan alus bakal jadi pengacara urang, lamun pepelakan goreng jadi penuntut umum, hati-hati. Sade nu ngondang musibah di Indonesia Syekh, Surusan Nunggung Jati, lo baca lo manggis ngahina karena amalan-amalan ibadah ulama soleh. Isi nyelap di lemur urang anu teresep muludan cicing. Teresep paengan ulah kang ngaharamkeun kanu resep. Eta we sakitu. Silakan beda pendapat tapi tolong mampu saling menghargai. Supaya Islam dengan Islam yang lain tetap kuat dalam silaturahmi. Eta. Kemana Kang? Muludan. Ujang moal Kang. Abdi keur kuliah teu diajarkeun muludan, nya teu nanaon. Ujang rek ka mana? Abdi mah di bumi we Kang. Bade tadarus ngaos Quran. Saya Ujang tadarus ngaos Quran. Jadi berkah ya lembur. Aduh nuhun Kang Haji didoakeun abdi. Atuh Kang Haji nu bade muludan didoakeun sing kengeng ilmu nu mangpaat. Amin Jang. Doa doa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Indah Islam. Semampu saling menghargai perbedaan. Pada ieu mah lain, resep geus ngahina ti heula. Ka mana? Muludan. Eueuh teu dituna. Muludan rajaban hawal. Eueuh teu dituna. Sok nyelap nu karari teh teh aya jelema. Terus mah urang mah cicing bae. Karawang ge nyelap begitu. Kang jere ka mana? Rajaban. Teu dituna Kang Haji. Kuring mah teresep digitukeun pan sok ngalawan. Ngomong naon bieu ente? Ya rajaban eueuh teu dituna Kang Haji. Sia iraha teu ditu. Ngahulang digitukeun pan. Maksudna naon Kang Haji? Sia maksudna naon tadi? Nya rajaban eueuh teu dituna. Heueuh sia iraha teu ditu. Panggih jeung saja di ditu, mawa naon sia teu ditu, iraha sia rek ka ditu deui. Mungkin liur eta jelema digitukeun. Kok Kang Haji jadi kitu? Kok ngana sia kitu? Atuh lamun mung dikitu-kitunya ulah kitu. Tah, kitu. Naon teh kan eueuh teu dituna, eueuh teu dituna. Terus sia iraha ka ditu. Ka ditu ge henteu sia teh. Peringatanna mah geus aya. Mungkin nu jadi masalah perayaanana eta. Dan Nabi can pernah ngarayakeun rajaban. Can pernah ngarayakeun muludan make teh panggung sound system, can pernah. Can aya bacaan sejarah Nabi nyewa sound, nyewa sound di mana? Can sewaan. Ngan peringatanana geus aya. Beda kitu perayaan jeung peringatan. Atuh beda dua kalimat berbeda. Setiap perayaan dalamnya ada peringatan, tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan. Sekadar peringatan macakeun sejarah tarikh Nabi, jadi nilai peringatan. Yai beres salat Isya ngajak ka makmum, "Hei jamaah, ulah ka Ararwi baturan kuring di masjid 10 menit." Aya naon? Bade macakeun sejarah kelahiran Nabi, niat ngagungkeun Maulid Nabi, beres tutup doa bubar masing-masing. Jadi nilai peringatan. Teu kudu riweuh mamoa tenda ka jero masjid keurin-keurin. Sedangkan menceritakan kelahiran Nabi tos aya ti dituna teu bid'ah. Nabi mah sering nyeritakan kelahiran anak, nyarioskan perjuangan kecilna, masa kecil, masa remaja, sehingga sahabat tuh gak bosan mendengarnya. Semakin bertambah cinta sahabat ke Rasulullah. Jeung hebatna Maulid Nabi, ya hebat. Mun film disoting heula karak aya film, ya mah hebat. Tanpa disoting film geus aya. Naon Maulid? Nabi na can lahir tapi tos seueur nu nyaritakeun bakal Maulid Nabi Muhammad SAW. Nabi na can lahir tapi geus aya nu memperingati bakal Maulid Nabi. Geus aya nu memperingati Maulid Nabi secara tidak langsung. Nabi Adam sok aya. Atuh sababiah ditampi tobat Nabi Adam saperih riwayat njelaskeun. Dina asbabun nuzul surah ayat fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim wallahu a'lam bi muradi. Sabab wasilah Nabi Adam tawasul nyebat-nyebat jenengan Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Nya Nabi Adam dilungsurkeun ti surga ka dunya gara-gara kakhilafana, diturunkeun di But. Baheula mah But ayeuna India. Siti Hawana diturunkeun di Jeddah. Pajauh. Sujud Nabi Adam leluhur batu ngampar luas. Bari ceurik balilihan. Nyuhun ka dihapunten teureun-eureun lambeina Nabi Adam. Garing-garing ngabaseuhan ku doa istighfar Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Terus dibaca. Salami sabaraha tahun? 100 tahun. Sujud Nabi Adam bari nangis bari maca Rabbana zalamna anfusana 100 tahun. Lami-lami penasaran cek Nabi Adam istighfar dibaca terus tapi can aya tanggapan ti Allah, can aya jawaban.
Buga Nabi Adam tina sujudna, berai socana bentah ketika nelek-nelek kaluhur langit. Ternyata aya kalimat begitu indah, digulung ku cahaya kemuliaan. Bari dibaca eta kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Protes Nabi Adam, ya Allah ya Rabbi. Kesembarangan makhluk nu namina Muhammad, pasti eta makhluk Gusti nu paling mulia. Sabab ngarendeng caket serang nami Gusti. Saha eta Muhammad ya Allah? Allah nu ngawalar, ya Adam. Ismun min asma'i auladik. Adam, ieu nami putra turunan anjeun. Manusia ya Allah, ya mulia banget can digelarkeun dohirna ka dunya namina tos disiapkeun. Inilah manusia yang paling aku cintai, insyaallah Allah. Maka Allah miurang ka Nabi Adam, ya Adam, ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtu. Adam, menta ka kaula kalawan hakna Muhammad, maka ku kaula dihampura kakhilafan anjeun. Sabab lamun kaula teu nyiptakeun Muhammad, maka kaula moal nyiptakeun anjeun. Secara tidak langsung inilah asal muasal ayeuna parentah tawassul. Allah nu miwarang. Nabi Adam nu tipaytun tawassul Nabi Adam. Kumaha cek Nabi Adam? Ya Rabbi, inni atawassalu bihadzal walad antaghfir li hadzal walid ya Allah. Abdi tawassul perantara putra turunan abdi nu jenengan Muhammad, hampura abdi nu jadi bapakna. Maka Allah nampi kana tobat Nabi Adam. Sebagian ulama tafsir nyarioskeun tobat Nabi Adam tawassul ka Rasulullah sampai ditampi ku Allah. Itulah asbabun nuzul dina ayat nu diturunkeun ku Allah, fatalaqqa Adamu mir rabbih kalimatun fataba alaihi innahu huwat tawwab. Nabi Nuh tawassul. Nabi Muhammad can digelarkeun ka dunia tapi Nabi Nuh geus nawasulan nami Rasulullah. Ketika diutus Nabi Nuh ku Allah pikeun ngancurkeun raja dolim di zaman Nabi Nuh, aya raja dolim ngaranna Daromsil bin Pumel. Tentarana 200 bersenjata kumplit. Nabi Nuh ngan ukur salapan santrina. Kadoliman si Daromsil ancur ku Nabi Nuh ku salapan santrina deui. Gara-gara naon? Gara-gara Nabi Nuh dipiurang ku Allah ancurkeun si Daromsil. Kadolimanana cek Nabi Nuh ngancurkeun ana kumaha Gusti? Abdi mung salapan urang santri jeung abdi jadi 10. Daromsil tentara bersenjatana 200. Lungsur malaikatna Allah. Ulah hariwang Nabi Nuh ancurkeun ku anjeun ngan memeh berangkat baca eta kalimat dina dampal panangan anjeun anu katuhu dibuka ya kalimat doa dina dampal panangan Nabi Nuh, ilahi as'aluka an tansurani binuri Muhammad. Protes Nabi Nuh, ya malaikati Rabbi, hei malaikat Allah, binuri Muhammad, ya nur Muhammad. Sah Muhammad? Nami malaikat marina malaikat muqarrabin apa malaikat rohaniyun? Sore eta malaikatna Allah, sanes nami malaikat nami jalmi anu bakal dipilih ku Allah jadi pemimpin umat akhir zaman nu paling dipikanyaah ku Allah. Ngajerit maratan langit ngocek maratan jagat Nabi Nuh, ya Allah ya Rabbi, panjangkeun yuswa abdi, abdi hayang jadi umatna. Seorang pangkat nabi, pangkat rasul mendambakan ingin menjadi umat Nabi Muhammad. Pan Allah memeh nyiptakeun makhluk nu saja dipaeun ku Allah diciptakeun teh nur panginten eta. Ketika Allah tas nyiptakeun nur cahaya, Allah ngadau, ya nur khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Cahaya, kaula nyiptakeun anjeun jeung mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad. Beres nyiptakeun nur Nabi Muhammad, namanya Allah nyiptakeun arsy, lauhil mahfuz, qalam. Dicipta tina nurna Nabi Muhammad. Can lahir tapi geus aya nu memperingati maulid. Ieu hebatna Nabi Muhammad. Ngan dirayakeun nama anyar gitu disebut bid'ah, tapi bid'ah nama mudah ieu mah. Muludan rajaban mah mahmudah kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan aw ijma'an fa huwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara nu taeti Nabi, taeti Rasul tapi teu bertentangan jeung Quran, teu bertentangan dengan hadis, teu bertentangan jeung ijma ulama, eta disebutna bid'ah terpuji. Dalam petana nama sae pengajian ngagungkeun Nabi, ngabuktikeun cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi cek Sunan Gunung Jati geus loba jelema geus ngahina kana amalia para ulama saleh. Pantas bencana datang. Sadeui Syekh nu ngondang bencana loba jelema resep nyarieun masjid tapi mung ngareusian.
Sadaya nu ngondang bencana loba jelema masih kena resep ngasupkeun barang-barang riba kana jero beuteungna. Geus araraya eta teh nu ngondang. Ngan di banda datang we bencana diturunkeun ku Allah eta musibah kabagian sarere. Satu makan nangka semua kena getahnya. Makana teu habis pikir lamun anu diomongan ku kiai ngalawan masing-masing kiai kuring doraka ge moal ngarugikeun batur ieu ceuk saha teu ngarugikeun batur datang musibah sarerea kabagean tuh gempa di NTB dan nu mararaot jelema doraka wungkul punten kiai keur salat di masjid naot katinggang ku bangunan masjid gara-gara gempa na tuh tsunami Banten Selat Sunda nah jelema nu doraka wungkul nu mararaot punten ayah santri jadi korban. Datang memusibah gini teu pilih kasih. Can pernah ayah tsunami musyawarah. Bukan cek tsunami. Belok, ombaknya belok. Itu imah kiai liwat. Henteu, imah kiai ge beak kabawa ke tsunami. Untung kiai na salamet. Naik tangkal kalapa. Kolor kiai. Ini sampingna kabawa ti heula merosot. Untung kolor pageuh. Coba lapun jeung kolorna ka bawah. Kamana hiber eta. Berkutut. Satu makan nangka semua kena. Makana ieu pengajian sing jadi benteng khusus jang desa urang sing jauh tina balahi. Amin. Khusus jang nu halaladir sing ditebihkeun teu nabawah tina balahi. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Maka sok neng beger gelis panganten rumah tangga anjeun teh aya niatan eusian kuloba syukur kana nikmatna Allah supaya ditambah-tambah eta kanikmatan jeung kabunga ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Nu kadua aya kaf tina nikah teh neng sifa. Naon aya kaf di mustaq ulama kana kalimat karoha. Naon karoha teh bingung, riweuh, susah aya dina rumah tangga. Lain nyingseunnan panganten lain. Namun neng sifa teu percaya dina rumah tangga aya riweuh, aya bingung, aya susah, sok ku neng sifa teroskeun ka panganten kelas berat tah. Ngomong ini mah kelas berat pisan eta. Leres ibu leres. Lain bungah wae aya bingung aya, susahna aya, riweuhna aya, survei membuktikan sifat. Jadi ungkap di TKP langsung. Bahwa dina rumah tangga aya bingung aya susah. Ayeuna mah moal wakamengih bingung susah moal panganten. Keur ngarep-ngarep ayeuna teh. Nu tadina haram jadi halal keur nikmat. Komo Agus wah. Agus teh geus bebas rek mamoa sipak ka mana-mana kanu poe kanu caang kanu jauh kanu deukeut bebas. Agus peuting rek ngendong di neng sipa di imahna moal ditilang ku kimu. Sabab Agus geus resmi boga surat-surat kepemilikanana. Jadi tanda tangan hareupeun wali saksi nuju akad nikah. Ulah leungit eta surat Agus awas. Eta surat resmi kepemilikan sipa. SIM, STNK, BPKB ulah leungit eta. SIM surat izin mondok. Berarti Agus ngendong di imah sipa bebas ayeuna mah. Nuka dua STNK surat tanda nurunkeun kolor komplit aya di dinya. Nuka tilu BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok. Resmi ayeuna mah Agus teh boga motor jabrig ayeuna mah. Atuh ya Allah. Tapi ingat aya riweuh sipa. Cek neng sipa Kang Haji wartosan di mana atuh aya riweuh rumah tangga bijilna tina naon? Ya sipa kupingkeun. Bijilna rumah tangga jadi riweuh biasana ku masalah rumah tangga anyar kene masih kena loba duit dahareun loba keneh. Ka ditu geus lila geus. Diuji ku Allah hirup di dunia ngadadak sulit neangan rezeki. Lamun pamajikan teu solehah bahaya. Bisa perang terus-terusan awet rajet salaki balik di mana-mana teu barang bawa lengoh pan nyengsol nalawang pantau diwir pamajikan tung kripit ahai urat bawang diwir nyungcung teu boga duit ka salaki ngajak perang aya ibu-ibu nu kitu eta geus aya deui wae kumplit di dieu ti mimitina badan makana jadilah istri yang solehah sih Pak kumaha Kang Haji istri solehah ISTRI na iman anu kuat. Insyaallah didikan ramana didi iman kuat sifat. Duka dua S istri S na sabar selalu menerima apa adanya. Ada uang abang sayang, nggak ada uang tetap abang disayang. Turutan Siti Khadijah teladaneun ibu-ibu eta. Siti Khadijah teh jalmi kaya, pengusaha sukses di Mekahna baheula.
tapi rela ngorbankan sadena harta dianggo berjuang agama. Diuji ku Allah, krisis moneter berkepanjangan, disabotase, diboikot ekonomi ku Abu Jahal. Dikata ya tuangan leuteun di bumina rumah tangga sareng Rasulullah. Rasul senyum ningali Siti Khadijah teu tuang teu leueut ti enjing sampai ka perkiraan tabu 8 tabu 8an enjing. Saur Siti Khadijah, Gusti ai Gusti teu tuang teu leueut. Abdi ge sami tapi abdi tos niat saum. Pan saum ge kudu buka puasa engke. Antara ieu teh tuangan leueuteun widian kaula ningalikeun kewajiban kaula ayeuna. Naon Gusti? Kasbul halali wajibun. Nian kasab dina halal wajib hukumna. Doakeun kusalira supaya kaulah hasil milik rezeki. Rasul keluar. Sonten muli, lengoh teu cacanakan teu hasil. Tapi Khadijah tetap senyum. Ca Rasulullah, kunaon anjeun senyum? Padahal kaulah apal, anjeun ngarep-ngarep kaulah datang bawa hasil. Sedengkeun kaulah lengoh teu hasil tapi anjeun tetap senyum. Aya naon anjeun geulis? Cara Siti Khadijah, Gusti, abdi mah senyum teh bingah ningali caroge abdi anu paling dipikat cinta ku Allah. Na ya Allah, tiasa mulih deui aya payunan abdi ayeuna. Tapi kan anjeun lapar, teu tuang teu leueut. Gusti, pan abdi tos niat saum teh enjing oge. Gusti saum atuh kaula ge saum. Urang saum sasarengan. Eta bojo soleh. Salaki balik di mana-mana lengoh teu hasil ngajak puasa lain ngajak gelut. Pernah bapak dikitu-kitu pamajikan? Sering diajak puasa maksudna. Dan pernah paling ge nempo salaki lengoh nyengsol ti lawang panto. Salaki assalamualaikum teu dijawab acan. Kalah ngagerewek. Nah aing mah curiga pasti teu hasil deui. Cek salakina naon ieu teh ancan diuk-diuk acan. Lah meni loyo pasti teu hasil. Nya kumaha atuh nyai da ikhtiar mah geus da ku kiai ge dibejaan keur ngaji wajibna mah ikhtiar. Hasil jeung heuteuna mah pasrahkeun ka Allah. Sabar atuh nyai sabar. Tah akang besi lapar di dapur aya goreng sabar. Sabar digoreng besi eta. Salakina mungkin nafsu cek salakina kawalat tong ngomong gitu. Nah Kang sakalian cocolkeun kana kawalat. Kawalat dijieun lalab geus eta. Atuh salakina nafsu. Geus hayangna naon atuh ayeuna mah? Geus main capek teu mah duit, hayu di black butut di sada wae. Deuk pamajikanna Kang mikir urang teh puluhan tahun rumah tangga meuni eueuh kamajuan. Salakina ngoreja, tadi atuh ngomong hayang maju. Meureunna aing neangan roda. Naik saya didorong ku aing ka Raja Galuh. Lain gitu Kang, nempo batur mah rumah tangga tuh imahna mewah, mobilna, motorna, bahkan emas kongkorong gelangna ge. Tadi keur ngaji ibu-ibu tadi gigireun tah ibu-ibu neka bongkok. Kunaon? Emasna Kang 6 kilo. Ya eta mah ngajina teh nempuan emas batur. Panasan jelemana deui. Aing mah boro-boro emas. Cek salakina geus hayang naon ayeuna? Pisah we Kang ayeuna mah. Alus pisah. Balik ka kolot maneh kitu, balik. Hari budak bawa aing teu ngajuru. Atuh salakina mah teu ngajuru. Ya harta naon? Aing teu boga naon. Aya hau hiji-hijina bawa. Gemol sakalian jeung hau ka ditu. Hari imah bawa imah. Ya, Akang cicing di mana? Aing milu. Atau aing ngabring kabeh mah lain ngusir, ngungsi ngaranna. Awas ibu, entak iya neng Sipa sing solehah. Sabar menerima apa adanya. Ada uang abang saya, nggak ada uang tetap abang disayang. Tapi Pak Kuwu tadi laporan, Pak Haji, da ibu-ibu urang dia mah alhamdulillah bala lager ka carogena keur loba duit mah cenah kitu. Salah kira-kira loba duit kumaha keur bangkrut dasar wajeng urang Cikampek. Ngomong ngadenge harga nararek bibir pamajikan mari lu naik. Mun salaki duitna carang ka salaki wung-wung wang-wang di dapur meuni trong-treng-trang budak jadi kabarerang. Mun salaki loba duit ka salaki cawat ciwit bari gutak di takbirit tengah bibita sayang beurit. Kupingkeun ibu-ibu kupingkeun. Jagalah suami
jangan kau sakiti. Ridhonya suami, ridhonya ilahi. Jagalah suami, jangan kau sakiti. Marahnya suami, murkanya ilahi. Mun salaki eker pusing, pamajikan ulah rungsing. Mending buka kutang jeung samping. Songkeun puur jeung pingping. Mun salaki hayang nyandung, wayahna kudu didukung. Teu bisa diembung-embung, dan nu ngora geus melendung. Ibu-ibu eta mah salaki cekekeun jurig. Doakeun carogena sing saroleh. Amin. Ya Allah ya Rabbal. IST-na istri solehah, tawadu, rendah diri, handap asor. Siti Khadijah ngobrol sama Rasulullah tewantunen ngaluhuran swanten saroge. Gelis kada sakedap. Labbaika ya Rasulullah. Pamit teu ngarepotkeun hoyong pangnyeduhkeun cai susu kaula. Mangga didamelkeun ku abdi. Antosan sakedap. Ngeuna basana lemah. Beda jeung Khadijah. Beda deui lah jeung Khadijah, Majalengka. Salakina gogoakan, nyai pangjankeun kopi. Tojol tidak perlu ngajingjing termos. Gelas sendok gubrageun hareupeun salakina jieun ku sorangan. Ulah manja hirup teh. Tah termos, tah gelas, tah sendok, tah gulana tah. Salakina kopina mana kerok beheung sia. Astagfirullahaladzim. Rek maehan salaki teh. Lain ngopi ngadaki aya kitu. Siti Khadijah tawadu pami ngobrol sama Rasulullah teu wantun teu wajah caroge tungkul. Ibu sok tungkul upami mayun caroge. Kumaha atuh? Tangga panon bijil ciduh muncrat. Bika pingsan salakina ciduh pamajikan bau de zigong. Tak wih ngaos so kayak praktek di bumi tungkul kita. Cek carogena. Hasil ngaji. Nilep angkat ke carogena leuleus deui. 3 kali diangkat leuleus salakina keluar nyokot awi diganjel. Tawadu rendah diri handap asor ulah camplah. ISTR erna istri solehah ridho diatur ku salaki selama eta aturan teu nyimpang tina aturan-aturan Allah. Kamana neng ka tetanggi biasa sok silaturahmi ngobrol teu ku diijinan diridoan salila eta obrolan jadi ibadah. Tapi lamun geus ngobrolkeun batur ngagosip gibah namimah nyeun fitnah mending neng we ka bumi tadarus. Kamana neng ka warung asa kedap balanja pan itu cengek teh kanggo nyambel tutup aurat singna. Hebat, aturan nu dipikarido ku Allah. Ridho diatur kitu. ISTRI ina istri ina istiqomah dina ibadah. Insyaallah daya mendidikan agama na kuat, ari istiqomah duanana. Amin. Teu cukup istri solehah, suami harus soleh. Mana suami soleh? SUAMI, suami S-nya sajaah, gagah. Salaki anu soleh teh salaki anu boga wibawa, mampu ngabimbing pamajikan. Kan loba lalaki teu boga wibawa ditutuju ku pamajikan malah ngompol. Kalau ka pamajikan anu galak. Akang mah pokona cicing di imah. Budak asuh ku akang. Nu nyeuseuh akang, nu ngurus imah, nu ngepel, nu masak akang. Nyai ka mana? Abdi nu ngojek. Astagfirullah. Bahaya. Wis pamajikan nongkrong di terminal digugulung ku lalaki sejen. Salakina teu wani ngageunggeureurkeun. Maaf, dayus lalaki kitu teu boga wibawa. Sedengkeun jalma dayus boro-boro ngambeus singit asup surga, ngambeus singit surga diharamkeun ku Allah. Lain gagah dina fisikna wae, aya kana fisik mah katingali Agus panganten lalaki. Fisikna mantap Agus, gagah. Bahkan cek kuring termasuk kategori Agus mah Suzuki Vitara. Sungguh-sungguh laki-laki, vitalitas tiada tara. Mun Asep Mubarok, Suzuki Katana. Sungguh-sungguh laki-laki, kalau tampil di kasur tidak mempesona. Tak kuring mah buru-buru sok lompat ka warung bi Acah, meuli kuku Bima. Non kuku Bima kurang kuat, bini marah. Itu Agus. Tapi ulah nurutan orang Karawang. Rek sosonoan salakina meuli kuku Bima, pamajikanna beli sare rapet. Memeh sholat isya diseduh make cai termos supaya beres sholat isya haneut-haneut memeh sare bisa diinum.
Salakina balik di masjid beres salat isya gura-giru asup ka kamar 12 jamu-jamu salakina salah nyokot gelas. Malah gelas nu pamajikanna diinum ku salakina sari rapet. Pamajikanna nginum ku kubima. Atuh rek sosonoan teu jadi. Rusuh di jero kamar. Pamajikanna nu ngadadak hareuras teu pararuguh gara-gara ku kubima. Salakina ceurik nepi ka isuk. Rapat teu bisa ki. Ih amit-amit. Awas. Agus ulah nginum nu kitu ulah awas. Bisi patukeun gelas ulah. Urang mah wudu nu diajarkeun ku Rasulullah, memeh sare jeung pamajikan wudu. Ameh diberi kekuatan ku cai wudu teh eta berkahna. Jeung sarena menang ganjaran syahid. Di mana boga anak turunanna berkah sabab dimimitian prosesna ku suci heula wudu. Al wudu qabla naum fa huwa indallahi syahidun. Eta pernah ibu diajak sare, memehna diajak wudu ku caroge, pernah teu? Pernah teu Bu? Jujur jawab. Atuh sia non wae pepen. Memeh sare udud. Mereka mulak di jero kamar. Ya Allah, ari hayang boga anak soleh, ai carana salah. Boro-boro wudu ieu mah memeh sare, jangan ndog bebek. Atau budakna lahir jadi maling entong. Hayang boga budak soleh cara salah. Boro-boro wudu susuci yang balik ti sawah. Balik ti sawah men bah jeleng we ka jero kamar. Pohodoran pacul ka bawah nyelap. Budak lahir jadi heuras beheung. Nah asa teh nyambung. Tara lucu. Carana nu bener atuh. Sajaah gagah. SUU na uswatun hasanah. Suami yang soleh adalah suami yang mampu menjadi teladan bagi istrinya. Punten Pak, hei, hayang tigaduh istri solehah, Pak, hoyong teu. Syaratna bapak nu janten carogena kudu jadi contoh soleh ti heula. Hayang teu dimuliakeun ku bojo, hayang teu. Bapak nu kudu ti heula ngamuliakeun ka bojo. Tenang Bu, tenang dibelaan, tenang. Kunaon Siti Khadijah bahasana mulia, sabab Rasul dengan mimitian nyontoan mulia. Manggil ka bojo, ya Humairo, bunga mawarku cantik ka dia sekedap. Ibu pernah digitu-gitu teu ku caroge. Dendamna ka ciri tuh. Ieu mah yang dimuliakeun urangna mere contoh teu bener. Meunah we ka pamajikan manggil sembarangan, jenong. Pamajikan lebih kasar ngajawabna. Naon jebrang, astagfirullah. Wajar lah. Da urang masalah ki pemimpin, istri rakyat. Maaf. Yang boga rakyat soleh, pemimpinna kudu soleh ti heula urang jadi contoh pikeun anak pamaji. Eta mandak wayahna ya. Jadi suami yang soleh, yang berwibawa, yang jadi contoh bagus bagi istri dan anak. SUA suami amanah, penanggung jawab. Cilaka jeung salametna. Ya neng Sipa ya dina leungeun Agus enak sabab tadi geus serah terima jabatan. Ki muh ka Agus terima jabatan. Mitoha ki muh teh mimiti tugas habis. Agus jadi minantu, mimiti nampi tugas. Cilaka jeung salametna ieu Sifa aya dina leungeun Agus. Agus teh geus diangkat ku ki muh teh jadi nakhoda. Ditah mawa kapal pesiar penumpangna hiji saha Sifa. Ek dibawa ke mana? Eta di tengah samudra kapal pesiar Sifa teh ek dibawa ke hiji pulau nu disebut Sakinah Mawaddah Warahmah. Yang loba tantanganna di samudra. Jadilah nakhoda yang bertanggung jawab kepada penumpang sampai jangan celaka, apalagi sampai terpisah. Sampai ke tujuan sana, pulau Sakinah Mawaddah Warahmah. Besianana ku nakhoda anu amanah, bertanggung jawab. SUAM, emna suami mawaddah. Suami yang mencintai istri dengan cinta sejati, bukan suami yang sering membelanja istrinya dengan rumah mewah, emas intan berlian lain, tapi suami anu cinta sejati ke istri, mampu jadi imam pikeun istrina dina ibadah. SUAMI ina istiqomah dina ibadah. Duana na istiqomah, insyaallah rumah tangga barokah. Sakitu mudah-mudahan manfaatna geus kabablasan naikna peuting ting kuring balik jauh. Biasana jam 11:30 beres kuring jam 12:30. Itu kimuh resikona peuting teuing. Capek jauh balik. Moal kaubaran ku kardus.
Keueuh nyeri awak mah dipencet, lain dipencet ku budak santri, lain ku kardus dipencet nanggelan. Nah, kardus ongkoh butuh. Bisa jadi pertanyaan. Bingung. Alhamdulillah, loba dulur jeung kuring tadi ka Sindang heula, da posko di Sindang di tiap jalur ka dieu ka siapa? Ata esa. Mun Sindang toko cet. Di tiap jalur ka dieu ka dinya. Alhamdulillah jadi sababi ya jeung kuring nambih guru, nambih sepuh, nambih dulur di dieu. Dulur kuring sepuh-sepuh jeung kuring di dieu aranaya. Alhamdulillah sing paranjang ieu sadayana. Ya mudah-mudahan dina haji waktu sing biasa benak deui kajal kalawan sehat wal afiat ya. Ibu pernah kasih Cikampek teh aja pasok kalangkungan mah nya. Kurang maka kim kuring mah keluar tol na tol Cikampek Dauan. Kali hurip pupuk kujang kadinya. Di tol lampu merah, kujang ke kanan. Aya mall Cikampek paling 200 meter belah kanan jalan aya Bank Mega. Tah lebet ka bumi kadinya ka lembur sim kuring. Namina Kampung Sentul. Paling tigang jalan raya kalebet ke bumi teh 100 meter lah. Dan ningali bangunan 2 lantai, seueur pantuan, seueur jendelaan. Eta mah sakola. Dan imah kuring yang naon loba teuing panto. Di sakola 50 meteran lah. Bangunan 2 lantai ya Cetejo, aya Pajero, aya Mercy, mobilna eta imah Haji Sanusi. Lain imah kuring lain ho, ke heula dengekeun heula. Ti imah Haji Sanusi. Paling 3 meter lah. Itu bisi kasasar di Cikampek. Beloklah ke kandang Asyafu Barok. Mudah-mudahan sing panjang ge suasana. Boga enjing ka Jampang Sukabumi, bios teu naroskeun ge. Wih ti Jampang Sukabumi langsung Brunei Darussalam. Upami aya nu ngondang. Nya eta aya mah sare bae di imah. Atuh jang naon ka Brunei eueuh nu wauh ah. Ngadon ngahuleng di ditu. Mending di imah sare. Doakeun sing paranjang ieu sadayana. Yang adu Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina maulana Muhammad. Wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sadatina ashabi Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah masyaallah rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'maka fi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa bi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم عصنا عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وهوى وألف بينهما كما ألفت يوسف وزليخا وألف بينهما كما ألفت نبينا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا الخديجة الكبرى وعائشة الرضا وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي كرم الله وجهه سيدنا فاطمة الزهراء اللهم ربنا يا الله هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أذن الله وإياكم أجمعين اللهم في الأخوة بالطارق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته